Nyai mah
party party pijat, bejeng ka party party karaoke. Ha. Yeah.
Ramlan yang paling murah bakal menang persen. Wah, benar ini. Mumut. Naon persen anak-anak nyai? Naon gue aku kualitasan. Nyai masuk taraf para lugu. Ih, anu sok karungu mah film be baurah. Ih, heeh. Yeuh. Hayu film be geus nya mun. Acak kulan meh. Oh, God.